sareng olot ardasa oge reng-renganana sadayana ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan sim kuring tumorojog tanpa rarapan di Kabupaten Subang dugikeun ka ieu patempatan Kampung Naga Jaya pengentennya ku kituna nampi nuhun laksa ketika bingahan wirehna parantos dipaparin waktos oge bade manghiburkeun dina kacapi pantun atar memang dongengkeun hoyong judul nate dongeng nate nyata Sri Pohaci turun kadunya saur olot teh kukituna sakali deui paralun maklum anu kasuhun jembar hampura anu diteda boh bilih kirang tata kirang titi kirang bahasa duduga sareng peryoga bilih tenete taraje nincak hamalan hatur punten boh bilih cumariosna sim kuring kieu kitu pangintennya da masing-masing panginten sacarana bilih cumarios sim kuring kerang kirang ngeunaan kana manah hadirin ibu saderek sadayana kan bapak-bapakna mugi ageng nyana wakuf rumaos sim kuring mah abah ayi mah namina ge mang ayi basajan aya nu apal teh hartosna basajan wa ari basajan teh sederhana pisan bujeng hingga ka pinter teu bodo-bodo acan nyangakeun penampilan hiburanana manawi bahan katampi nanging ku kituna bilih sakali deui kirang merenah kirang genah kirang tumanina kana unak-unuk bahasa sim kuring mugi agung cukup lumur jembar hampura anu diteda khususna ka pangarsa olot di dieu umumna ka warga masyarakat nu aya di ieu patempatan mugi ageng nawakuf atarapi ngamaklum kanca mitra saderek hadirin sadayana abah ayi basajan di dieu bade mintonkeun sanes mintonkeun kapinteran atanapi kasayan nyangakeun kabodohanana ti rombongan pribados sapara kanca anu ti Kabupaten Subang kacapi kawih pantun atanapi pantun ruwatan manawi kangoka tokoh agama tokoh masyarakat olot utamina tokoh karang taruna bilih amang ti caletot omong ti soledat bahasa nyaleta sakali deui mugi ageng nyana wakuf kukituna sim kuring sareng pun anak oge teteh ieu sinden kumargi naon pantun kiwari nyanding bihari nyaeta gaya Mang Aji bilih cangkeul monoton we cenah ngadongeng engke ibu-ibu bapak-bapak tiasa nyuhunkeun lagu ngalalakon deui ngalakon deui manawi gitunya kitos aya request ti olot ieu ti olot Agus hoyong bangbung hideung cenah bahan sok dina YouTube Allah oke insyaallah urang namu telah swanten sinden be mangga satacana urang purungnya manggung parak-paknya magelaran urang diayakeun tetebah atanapi cek urang Subang mata talu duka aisyah urang dieu mah kumaha da ai urang itu mah sataacan manggung teh sok tatalu heula cenah wa sami pangintennya mohon sakali deui bilih kirang ngeunaan bahasa unak-unukna pribados mugi ageng nyana wakuf namina ge Mang Ayi basajan basajan teh pan kur sederhana saaya-aya be kitu panginten bujang hingga ka pinter ku pangartos itu panginten mangga ja cacuk jang
hatur punten ka panitia pangintennya punten pisan nyuhunkeun parupuyan saalitna wa nganawi gitu tah. Tata krama oge dina wanda pantun biasana sok model kieu nanging hapunten berarti urang dieu teh panginten adab terhadap leluhur, hormat kana karya karuhun, teu ninggalkeun tali paranti adat istiadat pangintennya mohon da sami disim kuring oge osok nanging ku kituna ieu mah simbol kahuripan kahirupan aya naon sagarupa di dieu warna-warni urang jelaskeun saalit aya warna-warni teh tandaning manusia rupa-rupa kahayang sami jalmi tampi hatena masing-masing tapi lamun disahijikeun insyaallah bersatu panginten gitu simbolna teh lambang kesatuan sareng persatuan intina adab terhadap leluhur hormat kana karya karuhun berarti teu songong gitu urang Sunda teh andalemi tata krama hade budi handap asor gitu panginten paminten atur nuhun sakedap. Amitsun kakaruhun nangi kampung cahaya dangyang ieu patempatan kapungkur anu ngicik ngibur melakna nur di kampung Naga Jaya ieu hiji pangintenda sim kuring mah di pamasian ti dieu nya bilih lepat hapunten nu kasuhun kaeyang Armaya kaolot Nur Samad kaolot Asta, olot Adul, olot Surjaya, Abah Amil, Suwanta pamitra patnya. Urang titipkeun ceuk kolot baheula teh mati luhur sausap rambut dihanap saibas dampa ti gigir ti tengah Gusti nu Maha Kagungan. Mugi-mugi murangna karomatullah sing diampura dosa perdosaanana caang padangkeun lampa kuburanana. Oge sing ditempatkeun di tempat anu layak munggu Allah Subhanahu wa taala bil barokatil umul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli amin. Kula sajanitipkeun netepkeun ti luhur sausap rambut dihanap sahibas dampal ti gigir ti tengah Gusti nu Maha Kagungan mangkana titip bakaling hurip ilang bakal ketempuhan kasadayana para leluhur. Urang sadaya di dieu tingawitan murang kali nini aki oge para sepuh sadaya aranjeuna incu putu Adam Hawa nyuhunkeun salamet nugrah mulia ka ratu manusa ratu sapaat wali mukmin bil barokatil umul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma bakustum ya kustum Jabari Jibril alaihi salam, Ijrail alaihi salam, ya hadis, ya mu'in, ya Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birrahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
Sate acan prung mamung parakpaknya magelaran upami di tatar Pasundaan mah di simkuring di ditunya sok diayakeun heula lagu Kemang Gadung gitu wanya hapunten nanging sate acana tadi ge sacarana pangintennya baris ngikuti urang dieu abdi panginten kitu tina undak-unduk bahasa hapunten boh tina jentreng kacapi haleuang ibu jeruk kawi haleuang simkuring bilih seueur kahilapan kalepatan eta mah mugi ageng nyana wakup ku hadirin saderek sadayana urang di buka ku mangrupi lagu nyata Kembang Gadung. Bismillah ngawitan manggung Kumaha cenah pangarsa olot Agus muji syukur kayang agung muji syukur kayang agung nedawidi Maha suci sawa siwi siliwangi neda jembar hampurangan ka Gusti nu Maha suci nada rahmat sapatna nada dima aping di jari sareng kapara karuhun nyanggakeun ieu pangbakti Kembang Gadung nuka hatur Kembang Gadung lagu buhun olot Agus nyanggakeun hiburanana ieun sareng kapara karuhun nyanggakeun ieu pangbakti ti seueur siwi Bismillah ngawitan manggung muji syukur kayang aku muji syukur kayang agung
Nadawi di Maha Suci Sawasiwi siliwangi Sawasiwi nada jembar hampuran geni ti Gusti nu maha suci nada rahmat sabatna nada di aping di jari sareng kapara karuhun nyanggakeun ieu pangbakti dunungan kembang gadung nuka hiburan nona alah hiburan iya nyanggakeun ieu pangbakti mugika sari katampi pangbakti ti sewesiwi ti Bismillahirrahmanirrahim. Nemai kapiatur di tahu lagu buka engke saatos ngaraja hoge ngalalakon bilih bade munut lagu mangga urang selang sekar be ngalalakon ongko hiburan ongko itu pangintennya dikawitan ku bismillahirrahmanirrahim Allahumma arhimna marosida wa umurina min syururi angpusina min sayati amalina ya hanan ya manan ya hayu ya qayyum. Sakali deui mugi agung nyana wakuf pantun ti parahyangan wetan mah meureun kieu ti dia maka pungkur meureun kieu hapunten nu kasuhun jemara hampuran diteda urang ngaraja urang jelaskeun heula waolotnya ka urang kali nu ayeuna nu milenial bilih teh apal aya hartosna raja
airi hartosna raja teh cek urang pakulonan teh mah cek urang wetan pakulonan nyaeta ngawitan tawasul ka Maha Agung mujabrata minta ka Yang Maha Sukma merdih kana asina Gusti ngalangkungan seni ngalangkungan raja upami cek bahasa kolot bedi itu nama jampe upami cek bahasa bedia nama bahasa seni maraja upami cek bahasa agama nama doa nanging ngaduana sim kuring ku bahasa Sunda ku bahasa seni gitu pangintennya. Astagfirullahalazim. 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 Buah kukus kaluhur kanu mayungan kehandap anu ngamparan Kagigir kanu ngaping berang jeung peuting berang jeung peuting bul kukus kaluhur kasang rumuhun kahanap kasang batara kabatara naga raja kabatari naga umpi ka Pangeran Bagus Daka anu bisa nyukruk laut mapa sagara ngurus bumi ngapu ngawa-ngawa ka Pangeran Mancur Putih nulinggi dina munan-munan kaula sejak akhirat saya hatur bakti sangu wangi sapulukaneun mugi kasari kabakti katedak katarima pangabakti ti olot warga masyarakat syariat alit cina nu dibaktikeun ageng nu disuhunkeun singetna ka Ibu Karama ka indung anu teu ngandung Karama nu teu ngayuga ka Ibu Hawa, Karama Adam, ka Gusti, ka Wali, ka Allah, ka Rasulullah. Kadulur kaula nu 4 ka 5 pancer. Kadulur kaula nu 6 ka 7 pancer. Kanini ka Aki. Kanini para jibatin. Aki para jibatin. Anu bisa ngarupakeun anu bisa ngarekakeun anu bisa nimbang kana kasalahan urang sararea atanapi rejeki urang Deda Agung nyaparalun paralun kaluluhur pupuh ieu lemur nu ngicik ngibur melak nandur kapungkur kumaha cenah bilih ka Badung ku kumbungna bilih ka dupak larangan anak keluarga masyarakat syariat Deda Agung nyaparalun bilih ka dupak kagurat kasifat mugi Agung nyaparalun Mas Dewi Pohaci Tresnawati dan Dayang Sari nulingi di bumi suci nulingi di Cikubang Cikahuripan Cikubang Cikahirupan sing hejo lemok dauna kuat akarna sarta alus ranggeyanana jauh tina hamana ku Bapak syariat dititipkeun ulah rek lumut kalindungan ulah rek gedag keanginan anu gelis bising aya sukma akma cahaya pangawasa badan ngalamut nanti kaler ti kidul tewetan ti kulon
anu gelis sing tetep rengkena di Cikubang Cikahuripan. Baralun ka guru lahir guru batin kapangersa Raden Kuncung Aradilah numantun di Pajajaran. Aki darak walet nungukus di Pajajaran. Kanggo sang ratu ratna Allah nu calik di Sumedang, sang bumi putih nu calik di Banten, sang ratu Haji Putih nu calik di Mekah, sang ratu Kuncung Putih nu calik di Madinah. Nu hurung tangkal rahayu ngagencelang cahaya Muhammad isun sadayana lanjaranana. Nyakuring bade diajar ngidung nyangidung carita pantun ngaguar carita lana rasa milawang kancana nu hayang dilalakonkeun. Lurung tilu ngabandung lalaran dua dikipas di sorang tengah-tengah jog anjog kapadaleman. Ingis jalan mamaruan tilu sapamulu dua sakarupa Hiji eta keneh talaaheun urang sadaya. Lulurung tujuh ngabandung kadalapan ke di sorang salapan heuleut-heuleutan 10 raja bantala ana celeg teu dibukakeun cupu manik astagina. kapenak kudu ngaliwat kudu rancagena hate dibuka kudu bujangga Hana dibuka patinggalan dibuka pati ngadaleung sangkan Raja Pamunah munah lampah paripolah munah gawe parigawe munah ucap pari ucap munah kayu munah batu laut biru tibeh kidul nganti lemah laut kayas tibeh wetan nganti lemah kapunuh kapunah ku Raja Pamunah dosa gede jadi letik dosa letik jadi leungit sirna rasa datna sampurna tunggal umatna Muhammad jenenganana atuh jurig nu aya dina dirina masing-masing geura nyingkir setan nu aya dina ragana masing-masing geura nyingkar kabasmi ku Raja Aheng Raja Kanjeng Rasulullah Jibril nu ngalebur nu ngilangkeun Nabi Adam panyakit sakabeh leungit kapegat ku malaikat ku dulur kaula kabeh kidaruna kidaruni rejeng nyigedeng lodaya sarta eyang sebung jarum jaranupa ulah jail kaniaya ka umat Nabi Muhammad sabab tangtu manusia mah kaliputan ku yang mano pun tabe pun kapupuh lembur kula khususna ka Mahbuyut Sukahayu Cideung Subang eyang Murwadi Cideung Subang eyang Haji Geger Ilat Cideung Subang Mah Jati Kusumah Cideung Subang Mahbuyut Lemah Tama Gusti Pangeran Surya Nagara Mahbuyut Jakatawa Nyimas Pangoregan mah dalam gordah eyang dipati ukur ama eyang karun babakan Jawa mah dalam Rangga Dipa saking Salahur Subang Syekh Abdul Muhli saking Pamijahan Sultan Hasanuddin Banten Prabu Kian Santang saking Godog Suci Garut Mah Jaya Perkasa saking Daya Luhur Sumedang Syekh Abdul Manap Paluyun Karuhun Bandung Mahbuyutku sangkan saking Cirebon Nyimas Ratu Ayu Ganak Sari saking Cirebon Syekh Magelung Sakti saking Cirebon Kiai Slamet saking Selok Keraton pangersa eyang Miramaya eyang Singakerta eyang Jagabahya saking Nangtung Sumedang Prabu Gesan Ulun
Mbah Jaya Perkasa Eyang Aji Guru Putih Mbah Pramuta Jimalala binti Aji Guru Putih putra putri Lamu Agung Gajah Agung anu gelis Nyibas Subang Larang Kancana Nyimas Dewi Kaunganten oge mah buyut pangamukan Eyang buyut kasina Neda agungnya paralun pulang angkir sanes wanci kula ngundang sanes mangsa muga nalungtik tika tebihan nyawang tika anggangan neda agung nya paralun kasakur para karuhun kasakur para raja kula nyangakeun ieu pangbakti kumaha cenah pangbakti kanu jauh kanu deukeut hampura bilih kula salah ngadongengna teu cocok jeung sanyana kula neda pangampura kanu linung di manggung kanu murbawi sesa nu ngawasa ieu alam dunya kula nyangakeun bubuka ieu carita baheula beh ditueun baheula kumaha cenah dongeng didongengkeun deui carita dicaritakeun deui ti aki pinah ka bapa ti bapa pinah ka anak ti anak pinah ka incu kitu jeung kitu tug dugi ka kiwari sakapeung ieu dongeng teh bisa manjangan sakapeung bisa monokan disusurup sangkan payus dipapaes sangkan beres dirembeuy ku basa heureuy diselapan ku siloka paslang jadi carita Nada agung sampurasun ka Gusti nu maha suci coba kumaha cenah olot ardasa pangraksasa kabeh alam nu kagungan usik malik sim abdi sapara kanca olot Agus anu bageus aya di payun mama ngidungkeun paneda Gusti siloka kukus nu ngalun tawis pang bakti ka diri kitu cenah olot Agus neda dijiat kawasa olot Agus deui neda dijiat kawasa ngariksa seni dipaparin jalan caan olot kandi anu bageus aya mama beres kolot pandi aya anu di pirido Gusti saha deui cenah oge ka para karuhun anu tos
Kolot andasa kabudayan tuturunan. Pasihan jalan cenah Pasihan jalan wah. Samperan anu paneri nikmati boseman zaman ka zaman boseman deui Alah atas kapayun cenah. putra putri mugi jaring wabot putra putri mugi jaring Toba. jadi silokaning pupu ngajadi Alah kumaha cenah. Ustad Abu anu bager sarining lahir Pak Ustad Abu deui Beres. nada dijiat kawasa nada dijiat kawasa Paus. muji aji mujas medi sidakeun Ustad Lepi Paus tan les. sinuku tunggal Ustad Lepi Ustad Abo deui Beres hadir. muntang ka keur sayang widi Syar Ustad kapayun Lepi Paus tan. muntang ka keur sayang widi Hatur nuhun. saha deui cu nutup sasining kujur jirim nu Alah kumaha cenah mah. Bapak Suntana Alah beres. saja babakti Aya di Bapak Suntana deui beres pasihan jalan mah. Nunda rasa caturia Beres. Bapak Suntana nunda rasa caturia saha deui cu Toba. cepil tadi anggong nguping socateun Bapak Abut dianggo ninggal Bapak RK Abut deui aya gitu panglahir pon kitu deui Bapak Abut panglahir pon kitu deui tah pasihan jalan cu nyusul ilmu ning nuluhung nyung sifat Hatur nuhun. Bapak RT Yanto Toba. Pak TK dan diri Pak RT Yanto anu bager Bapak RT Yanto cenah mah. udah kesempurnaan tekad Pak RT Yanto Beres. nadaka Ramat Linuwi Hatur nuhun Pak RT Yanto. nadaka Ramat Linuwi mugisa Bapak Nandang mugi salamet paneda Bapak Nanang deui Bapak Nana beres. mugi di aping di jari Bapak Nanang Alah Toba. mugi di aping di jari Alah hatur nuhun. hadir cu abdi nyalindung ka Allah tebikeun Bapak awang anu bager Beres. panggoda setan bos awang deui Alah bos awan. hadir bos awak sugrining puji ka Gusti bos awang Bos awan. anu sifat Rohman Rohim Hatur nuhun. toba welas asih ka makhlukna laksanakeun
Bapak Usep laksanakeun parentahna Bapak Usep aangga anu balager tebihan cegahanana Bapak Usep tebihan cegahanana Atur nuhun Pak Usep. Sadeui su. hirup rukun medal suci alus laku aangga anu bager hade budi Bisa aangga bos laje beres. muliakeun diri pribadi aangga mawa diri sing teliti Disarangan ku Bang Jack cenah mah. Bang Jack anu bager Nada ka maha suci urang nampi Bang Jack anu bager rahmat Gusti Bang Jack deui Beres. urang nampi rahmat Gusti Bang Jack urang nampi rahmat Gusti Aya Asep Beong aya Bang. kudu hade kasasama nuturkeun anu mangpaat bos lace anu bager aya dina kariduan Asep Beong sangkan menang Toba kabagjaan hatur nuhun. Disarangan ku Bos Oket. dina poe nu kamari ieu sih Beres. Bos oken. Bos Oken Aya jadi emutan Bos Oken deui anu bager hatur nuhun. bagetoma panungtungan ayeuna urang omean Saha deui? amin ya robbal alamin mugi Gusti nang tayungan Salajengna Bang. Kumaha salajengna cenah Bang. Nada agung panunuhun, nada panjang pangampura. Toba leres. Agung nakanu diparayun, Leres. jembar nakasadayana. Toba. Kula luput nyuhunkeun di maklum, lepat nyuhunkeun di hampura. Karek-carek nyalemekan kedal ucapnya nyarita lalambe ki juru pantun. Kumaha cenah uang. Margi ai pantun mah kuratu moal katimu, Leres. ku pandita moal kabuka, kurasi moal kapani. Walah toba. Iwal katimu ku juru pantun, tapi pantun kantun saur kecap ayat di baheula pantun mah teu aya coretanana. Walah leres cenah uang. Nu ngancik na bibirit lawi urang kampung Baulisung, nu terolong bijil ti kolong imahna batu satangtung. Kumaha cenah uang. Di hadepan ku handelem, Leres. di tihangan ku hanjuang, Toba. betahna di lebak cawene naon cenah pingaranana. Walah. Kumaha katos cenah uang. Nyaeta putri gelis gagaweran capetang tara nyarita, amis budi tara seuri, samping batik tetungtungan diketek tripihane mun diseseh tara baseuh di poe teu kalangkangan. Paralun narutus gunung palias narajang alas, ingis nemerag pasir lungkawing, jawadah tutung birit nak manusia miraliki payah sacarana. Walah leres cenah uang.
capi kayu dawolong kuluwung diangken tangtung inang diangken badan kawat diangken urat jariji nu ngahijikeun curug pamener saur indung leungeun ngalayetkeun Sri urip tunggal jasmani tunggal layet jeung suara mangkana muga ulah rek pabentur jeung saur ulah rek pabelit jeung biwir hampura kasadayana kasindir kudu wayahna malah mandar ieu pantun aya pulunganana pikeun budak ngora ayeuna anu ampir poho kana seni tradisina seni dengan dimumule cek paribasana nu sorangan diculjeunkeun itu dina zaman kiwani Cisadane nunjang galera Cihaliwung nunjang idul Cipecang canemprang herang eta paranti Dewata Sirang lalu cir jalan ka nagri ngemat jalan ka humana melongpong jalan ka gedau sumanga urang genur papayungkeun siloka hudang wayangkeun nagri kariung ku gunung nagara kasimpai ku lemah lemahna dengdek ngaler ngayapak alun-aluna gedong sigrong pajorong-jorong paseban patunjang-tunjang anak pilikna menang nyiksik pamikul menang mingul diserat ku gelas hejo dilemeng ku kaca wungu kenteng dicampurkan cenak mas suhunan pepentol inten tatapakan mas gelondongan hampir 85 kg kocap kacarita baheula beh dituun baheula kumaha cenah zaman satu bisa ngomong cek ieu kolot baheula kadaharan ngan saukur bebetian bubuahan kadang-kadang buang hangasa buah loa jeung buah malaka nusok dipake tatapa buka puasana iwati buah hangasa buah loa malaka jeung sajabana ieu di hiji patempatan nyata ti kahyangan Ibu Ratu anu nuju nyata ngantos anu gelis nyimas Dewi Pohaci anu keur ngalanglang di Marcapada anu tacan seueur jalma atanapi teu rea jalmana Ibu Ratu ngantos bari tatapa berata tatapa puasa anak cumelu ketika jauhan dan awang ketika anggangan iya anu gelis Ibu Ratu yang Sunan Ambu di kahyangan disarengan ku Raden Guru Minda anu tatapak berata anu sami ngantosan ieu anu gelis diutus ka Marcapada nyata pikeun ningali manusia kumaha kadaharanana nyaeta iwati hui bebetian jeung sajabana nalika can janten Dewi Pohaci katurun ka Marcapada ana cumuluk ti kajauhan gantawang ti kaanggangan iya Ibu Ratu anu gelis ngantos anu janten putrinya nyata nyimas Dewi Pohaci ampun teuing tabati nah cenah kaseh anu gelis can aya mol-mol wae ngalanglang kamar Capada buak-buak cenah aya naon halangan jeung rintanganana Ibu Ratu melangkah bina-bina atuh
anu sawatara lami ngantosan iya anu gelis ngalang-lang di Marcapada ningal kayaan manusia anu langka tuangeunana Trojol anu gelis dongkap sampurasun cenah ibu aeh rampes gelis geuningan tos dongkap kayaan salamet kumaha kayaan di Marcapada cu anu gelis kawanti-wanti enahna kamaliwarna pipina ketumirian waosna gula gumantung pangamung kuwung-kuwungan bitisna jantung sajaksi segelamun manusia nyampak tong broding manusia kumaha sirem reungit jeung rametu eunteup kana bitis anu gelis mantak ti soleda walah leres gitu kayaan di Marcapada teh ibu teu aya tuangan anu sajabina iwati bumbuahan jeung bebetian laras pisan gelis ananging tina kituna ibu pirasat bakal aya deui kaahengan di alam dunya duka naon ieu anu gelis nguningakeun kayaan di Marcapada yen kadaharan teh teu aya anu sajabina iwal ti bumbuahan jeung bebetian lamun puasa nage kolot baheula mah buka na teh ku buah loa buah malaka hanggasa harendong jeung sajabana anu gelis ni Mas Dewi Pohatsi imut ngagelenyu ampun teuing Kang Jang ibu paralun maklum nu kasuhun jemara hampura anu ditedang geuningan kaya di Marcapada teh tah kitu ibu manusia anu saukurnya teh bebetian hungkul aeh gelis ibu gaduh pirasa salira kuduk nyata turun dari kamar Marcapada atrapi ka alam dunya ieu anu gelis wayahna dilungsurkeun deui ka Marcapada nanging ku kituna ibu pati-pati kaula lungsur di kamar Marcapada hayang disarengannya etaku Sunan Atan Napi Hyang Guru Minda Eyang Guru Minda kula hoyong disarengan ku anjeun aeh-aehkeun ku ibu urang geuingkeun nuju tatapa berata tapa puasa kebat ibu ratu nyeta bade ngagugahkeun anu nuju tapak berata tapak puasa Eyang Guru Minda ti kahyangan kebat ieu ibu ratu lumampah nyeta ka pantapaanana anu kasep Eyang Guru Minda kumaha cawa aya merenuang Bapak Suta Bapak Suti alah beres kitu nama Bapak Suta alah ditiung aku lalam aya beres ante suka ante sudi bos muje cenah ante suka ante sudi dicium ku doma anak beres gitu nama hayang teuing rujak kereta api abah nemen-nemen teuing wae hayang teuing rujak kereta api alah kapal udara di alah jiga nu rangu gitu nyawa beres
hayang teuing ka tukang sorabi. Heuleuh aya di dieu kitu wah. Hayang teuing ka tukang sorabi hanya kal isuk-isuk sieun di bolo. Heuleuh nya pasti aya kitu nama. Cau kepok dina lamping. Heuleuh kumaha Kolot kitu. Agus. Iya. Cau kepok dina lamping. Alah susah disikatan. Tobat beres gitu. Anu montok gede Heuleuh. ping-ping. Beres aya di dieu Bang. Anu montok gede ping-ping alah genah diusapanana. Aduh beres. Saung jangkung panjang jungjang kolot ardasa. Alah beres. Saung jangkung alah panjang jungjang alah sudah dihatopanana. Tobat kumaha cenah Anu jangkung panjang begang. Heuleuh kumaha kitu. Anu jangkung panjang begang aduh tegenah di kekopanana. Tobat Kumaha mamangkat urang selang-seling. Kilang bara olot Agus, kilang bara jadi awi, Cis kacang kuncis awi gombong pitalieun, awi gombong pitalieun. Bapak Dewi cenah mah hadir. Kilang bara jadi hiji, asal tong pika nyarieun olot Agus, asal tong pika nyarieun. Bos Eman cenah mama. Bos emang anu bagus, kincir ngait bos emang, kincir ngait kana rega. Di sarangan ku ambu sasih mah. Kunaon tadi benerkeun Agus asih, kunaon tadi benerkeun. Heuleuh tobat. Kerengait mah Bapak Enjen, kerengait kanu saurang Abah Jumadi deui. hadir Abah Jumadi. Kunaon tadi benerkeun, kunaon teu didugikeun. Hayang ieu Abah Amil nganggo payung Abah Rohman, kumaha muka keunana Abah Rohman deui. Naonana Hayang wau naonana jeung nu pundung kumaha mah muka keunana, muka keunana. ampun ting urang kampung Naga Jaya. Salah sok jadi tukeuna nu mata ulah gagabah. Badanmu aya hargaan Bapak Rahman, Atur nu. badanmu aya hargaan. Alah beres. Samping hidang dina bilik wah. Heuleuh kumaha kitu. Beres. Samping hidang dina bilik alah hati kaita kana jojo. Aduh ampun. Bujur hidung eueuh milih. Beres kumaha wah. Ampun. Bujur hidung eueuh milih kudu ditampol ku bedog. Ulah wanya teuing lu ampun. Kumaha mama. Gitu. Lamun urang
ucap lampah paripurna pasti dilaknat ku Allah buru-buru zikirullah pasti dilaknat ku Allah buru-buru Kumaha cenawang salajengna. Neme sababak gitu tanya lalakon kaputerkeun lalaguan kapidangkeun ieu cenah ti Olot Agus beak kapanasaran cenah jang Kumaha cenawang. namunkeun lagu Bangbung Hideung cenah Abah Haji Laras. aduh kudu aya keneh kitu suantena ieu terus noron wa urang nambut suanten sinden heula bae nya wa Tah gitu. Awas. cing Olot Agus aya keneh aya Ye kasih leres wae. Kumaha? Gerak-gerak Olot Agus deui Beres. gerak-gerak Bos Olot oge. Kandi deui Beres wae. menak teh di mananya Di mana wae? nyati Kampung Naga Eueuh beres. tipal ja Beres bos uje cenah abah. Bang Bu bagus sasidai amu sasidai Kapayun bah. amu sasidai Beres. yang tercantik sekabupaten Lebak Banten Eueuh beres. seorang Olot abah. berdiri luhur mega tekan payasan gerak-gerak Bapak Mantri Jadoi Eueuh Bapak Mantri Inja bah. Bapak Mantri Jadoi Beres. Hadir. situ binuh balong jero bebendon sareng baban nu sokol jeung salira jual Bapak Mantri Jadoi Deui. sorong
disarengan ku Aana siapa? Disarangan ku Anas deui anu sayang anu banget. Allah Aana ayah. Diri abdi di kagang parangan. Aduh bos eman aduh bager ku harian Leres nama. asih kuring jungjunan disepirakeun aeman kuring ukur ngan ngahareuyan bos eman goreng ukur dunungan ngan nyapirakeun bos eman deui aduh bos eman ku harian bos eman deui asih kuring jungjunan disepirakeun bos eman nu mitineung naha dipiceun bos eman cuang cieun kiwari kuring sorang beting sering nyaring bapanjen Beres. sok ngumbar kaeling bapanjen lumenyapna hate kuring bapanjen deui dipepende ku hariri bapanjen deui nganter tineung nalamunang lira nu jauh paninengan kembang soca panyelekan hanjaka pekat harapan aduh Bunda Asri ni cinta gening sulaya Bunda Asri deui Ayah Bunda Asri. ku teu sangka dimemeh Bunda Asri salira cidra janjina aduh Bunda Asri deui ku harian horeng ukur jungjunan disepirakeun Bunda Asri. dumitineun naha dipiceun cuang cieun kiwari kuring sorang Atur nuhun. aduh Abah Jumadi anu bager ku harian Ayah baju mati. asih kuring jungjunan disepirakeun Abah Jumadi dumitineun naha dipiceun cuang cieun kiwari kuring sorang Abah Jumadi cenama. beting Abah Jumadi deui sering nyaring Abah Jumadi deui Oba. sok ngumbar kaeling Abah Jumadi lumenyapna hate kuring dipepende ku hariri Abah Amil nganter tineung nalamunan Abah Jumadi Abah Amil lir nu jauh paninengan Abah Atur nuhun Amil Abah Jumadi. kembang soca panyelekeun Abah Amil. hanjaka Abah Amil pekat harapan aduh mi cinta gening sulaya ku teu sangka dimemeh batori anjeun
jajang Cina. Jor Bapak Matori cenama. Melaksa kapalin tangan babalean pangalusna Aduh beres kumaha. gerhayang di darat tangan kasean wamusna geningan mah olot ardasa kasean wamusna tu itu gunung nuluhur sisi pasir nulung kawi didinya urang ngariung bari muntang kanu agung gitu cenah hatur nuhun kasadayananya nyawer pulang Can lakunya mohon. Genyerna. lagu na kata wa gitu bener tacan aku bilih biak kepanasaran ima uanya Leres. urang lalakon tetep Tah, gitu. paju gitu na Leres. lalaguan tetep kapidangkeun Leres, gitu nu penting raja atos raja pamunah atos Leres. mohon ngalalakon urang kereuyeuh bilih biak kepanasaran hoyong nyunkeun lagu mangga seueur kene waktos mah tenang be manggung di dulur ieu nyawa Tah gitu leres. cing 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 manawi aya kahoyong gitu tah kolot hoyong lagu naon ngomong hidang atos Atos. hah ngolemar Arah beres mah. lalaguan mah apal gitu nya lagu nu merenah hungkul gitu nama yuk entar si panas jang tah ieu teh olot Agus ieu pun anak bakal generasi penerus sim kuring kejaga. Engke upami abah tos yuswa 250 tahun mau bisa nyiter bagian budak gitu. Ku kituna urang selangan heula ieu ku karigelan murang kali abdi nembe keluar SMK gitu nyawa. Nuju diajar ngacapi. SMK kesenian di Banten ge mah aya sekolah kesenian tewa di Rangkas Bitung pami telepat mah. Itu tiap kabupaten mah aya gitu. Begituna orang pidangkeun ti pangersa nu dipihormat kasepuhannya ta olot Agus dina tawis lagu ngolembar. Mangga jang selangan abah. Abah nyesep ujang ngacapi. Engke pilih gentian ujang ngacapi abah nyesep gitu be. Engke ujang ngacapi abah nyesep ujang ngacapi gitu. Gantian. Sok gantian abah. Cik itu olot cenah bade nyawer hoyong uningaeun cenah mohon putra Abah Ayi itu. Cik mama rikan bager nah janten ke mama rikan padahal mama Priska bulan kenyangan Abah saya Cisoca
Iska So. jungujunanku luasan Toba. ngantunkeun kuring sorangan dipikir da memang takdir ilahi. Allah hatur nuhun Mama Iska. Katineng olot Sumantri nah janten ke olot Sumantri deui padahal bulan kenyangan olot Sumantri Aya Mama. Cisoca nyangkrung nyaksian jungjunan ku luasan Toba. ngantunkeun kuring sorangan dipikir da memang takdir ilahi. Olot Sumantri anu bager pamit teras kana takdir Mama Aji pasti diri loba mungkin saha nu lepat Mama Aji anu ngolembar duh ngolembar Mah cenah olot ka payungga. padahal kurang kumaha Cepa wajah ya. Bapak Aji tah awak reksa putosna raraosan masatia gomela taya kendakna salalamina apana Dewi anu bager Ikim ciran dina leuwih Bapak Dewi Koko jayan di muara Pipikiran asa ngimpi Rarasaan asa Kapan abi gaduh suang Olot Agus kasepuhan kunaon teu dimongopokan kapan abdi keur baluang Olot Agus kunaon teu dilongokan katineng apa nadian anu bager nah janten keung apa nadian deui hadir apa nadian cu padahal Bapak Alek bungan kernyaangan tata hatur nuhun kula Cisoca nyangkrung nyaksian jungjunanku luasan ngantunkeun kuring sorangan dipikir da memang takdir ilahi. Pamit teras kana takdir Mama Aji kali Bapak pasti diri bisa mungkin saha nu lepat anu ngolembar duh ngolembar padahal kurang kumaha
Adian aya cu. raraosan masati Kapayun cenah adian gumela taya kendana salalamina jambu beres mah naik kejawenan. jambune kuning adian anu bageus kejawenan ya su. Iya. jambu alas jambune kuning wis lawas ketemu maning adian Ala jeno. la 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 Anak mama keke. jambu Ya. jambu alas Mama keke. jambune kuning mamah keke deui anu bageus Ana je mama keke. Beres. wis lawas ketemu maning mamah keke lala kula kedana Mama keke cu. kumaha mah mamah keke anu bageus kumaha disada heulang Atur nuhun mama keke. geli-geli dina jati mama haji dina jati Mahaji, ayah mahaji. kumaha mama haji rasa nu melang Mama haji. kumaha rasa nu melang carik sajeroning ati lah ieu mama haji jeroning ati dunungan Apa Dewi mohon mah. Indramayu kotane ayu apana Dewi bangkir mah akeh wadine bangkir mah akeh wadine apana Dewi Anak je. wong bagus ngajak kemuyu kula iring ibune apana Dewi lala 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 Apana Dewi hatur. apana Dewi jambu alas pasir putih wis lawas durung sing jadi hiji aperi deui Ayah aperi. ali lamutone ojo lali garo kuncuni aperi Aperi. la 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 Aperi cu. es lilin mah aperi anu Urang bageus dagang es cu kalapa muda Es lilin apa muda. dibantun mah aperi dibantun didorong Masih muda gini dia jah. Atur nuhun aperi. rek ulin mah abulu rek ulin samar kaduka abulu anu bagir dapugu kantongna kosong ieu Toba. dapugu kantongna kosong Disarangan ku bos Uki. eta renda berem ari renda hideung renda kayas geningan mah sulam tangan arepi anu bager beki hebat beki nineng lawas-lawas kaedanan Masih nanoman ken jah. kamana mah jalan Cibulu rek nanjak mah arepil anu bager rek nanjak ka Cimandiri arepil deui Ayah. kasaha abdi nyaluung mun mendak tunggara diri
sarepil mun meunang tunggara diri. Arendi cenah sur. Jala perang mah dudungan sinjang jala perang Arendi. dibantun mah dibantun dikaparakeun Laras cenah abdi melang dudungan abdi mah melang sok inggis disapirakeun geuning sok inggis disapirakeun. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun Cep Surya marantos nelangan abah ya lah. Geus nalang bener budak beuki leweh teh ya. Bah. Oh, ngalalakon heula, Bah. Mohon orang selang sekar nyawa. Tah kitu leres. Kayak gampil orang ngalakon deui. Paralu narutus gunung palias narajang alas inggis nemerag pasilung kawing jawada tutung biritna manusia milawi kipayah sacarana saperantosna ieu ibu ratu ngagugahkeun anu nuju tapak berata nyaeta Eyang Guruminda. Kumaha cenah wa? Sejana bade nganter kamar capada anu gelis. Laras. Wirehna anu gelis hoyong lungsur deui kamar capada. Alah, Mah. Nanging ngetina kituna ieu Eyang Guruminda nampi sapaneja anu janten ibu ratu ti kahyangan nyeta Hyang Sunan Ambu. Kase anak ibu. Wayahna cenah cu. Yen anu gelis hoyong diantara ku salira. Tina kituna hidup wayahna gugah heula dina pangtapaanana. Ieu anu kasep Eyang Guruminda nuju tapak berata kareunge atawa ka denge. Yen ibu ratu ngagugahkeun. Mangga cenah ibu hatur rebununak saketika bingahan. Wirehna diestokeun pisan kula baris nganteur. Nanging cenah mana anu gelisna anu gelis Nyimas Dewi Pohaci. Leres kumaha cenah wa? Barang ditinggal ya anu gelis Nyimas Dewi Pohaci. Kaget yen aya keanehan dina warugana. Di dina Eyang Guruminda merdih kana asina Gusti muntang kana murah na nu maha kawasa. Leres wa. Saparantosna semedina atanapi merdihkaan anasina Gusti tabe pun paralun kanu maha agung jembarna kanu kawasa yen tidak waruga anu gelis teh aya kaanehan duka rek aya naon kapayuna. Nyadi dia Eyang Guruminda wawartos kanu janten ibu ratu Hyang Sunan Ambu. Ibu kasun jemar hampur anu diteda. Wirehna sate acana lungsur kamar capada. Kaula baris ditapaan heula cenah anu gelis Nyimas Dewi Pohaci. Didinya Eyang Guruminda muncul bahasa kiwari tema abdas kurama. Semedi deui kanu maha asih muntang deui kanu maha kawasa pun tabe pun kanu maha agung. Maklum sepuh kapungkur sapa munut ginuluran sapa maksa tina kanan.
Ieu anu geulis di tapaan. Lila nak nyata 40 poe 40 peuting. Barang di tapaan aneh ieu nu geulis beuki leutik. Yen ngajang elek jadi nog anu kacida buledur herang. Walah, coba. Masalah yang cenah. Kaget kabina-bina ampun coba teuing kumaha pi jadianana kumaha pi balukarena. Kumaha cenah. Yen geuningan cenah ibu ngajang elek janten nog kieu. Nya anu kasep didinya wawartos kana janten ibu ratu Hyang Sunan Abu ti kahyangan. Ibu cabi tingali ku salira. Toba kajadian nana dugikeun ka kieu. Ieu anu geulis ngajang elek janten nog. Ibu ratu didinya ningali ampun teuing tobat teuing geulis nasib hidup anakku kabina-bina. Nya teu naon kasep geus kieu kajadianana. Ibu ratu didinya gaduh cupu maneh. Cikan cenah wadahan kana cupu ieu enog. Terus ngalang-lang nyaeta di awak-awak. Pilarian nu geulis kudu dicicingkeun di mana? Ieu anu geulis di wadahan nyaeta ku cupu langsung dicanak nyaeta ku aya gurumina. Urang teuneun heula di handelem hieum geusan sampeureun. Cantuna dina hanjuang siang geusan alaeun paragi nyopot ningalkeun. Urang nyarioskeun kaayaan di Marcapada. Nyaeta Dewa Anta anu diusir di sawarga. Anjeuna gaduh kasalahan. Duka kasalahan anak naon. Titah tapak nyata di Marcapada saparantosna kabuka dosana jeung katutup balik deui teu panasaran. Ieu Hyang Dewa Anta anjeunna tatapa didinya dileuweung dileuwih diremah lakadalah ieu kula kumaha carana cenah kumaha pijadianana sangkan kula bisa deui balik nyata ka sawarga. Kumaha cenah wae. Paralun teuing tobat teuing Gusti nu Maha Suci. Gusti nu Maha Murbeng alam sadaya kula nu da pangampura. Ieu eyang guru minda didinya tapakur kanu Maha Agung ujab beratak hayang Maha Sukma. Bari didinya kunyam-kunyam jajampean meredih kana asina Gusti sakan sapa munut ginuruan sapa maksad tina kana. Urang tunda lampah anu nuju tatapa. Kacarioskeun nyata eyang guru mina anu nyandak nog di awang-awang natar ngaler ngidul ngetan jengulo. Cenah cekolot baheula di mana manusia rek aya kahadian tangtung aya lelewa jeung gogodan. Atuh di dieu nu ngaran-ngaran jin setan barakasakan da tujuan lagi ngagoda manusia. Katingali umaranehanana setan ti belah wetan sing cakakak. Nyata arek ngagoda eyang gurumina sangkan ngarebut etah nog di wadahan ku cupu. Atuh dia diudag-udag eyang gurumina ku jurig setan belah wetan. Lakadalah batur cenah tu aya manusia rek ngabahagiakeun manusia cenah ka Marcapada. Urang goda cenah ku urang.
atus salajengna eyang guru mina diudag-udag ngan lain oge eyang guru mina anu sakti mantraguna cek paribasana tong boroning nyaeta jin setan barakasakan geledeg rantayan guruduk luruntuyan ditewakan ku eyang guru mina cenah cek kolot baheula ku sakti-saktina karuhun urang. Jadi dia yang guru mina anjeunna ngaluarkeun ajian bayu geni anu watak wantos ieu angin ngaluarkeun seuneu anu kacida panasna atuh di dieu jin setan marakayangan anjeunna bubar katauran ku pangawruhna ilmu eyang guru mina sapinter-pinterna ieu setan jeung setan siluman eleh ku bangsa manusia kitu nurutkeun beja carita ceuk guru pantun kapungkur atuh pon kitu deui lumpat ka belah kulon diudag-udag deui disampakeun setan ku belah kulon di mega malang ucang-ucangan nguriling sajabaning langit lakadalah cenah ieu batur itu aya pangusa urang rebut cenah eta dina jero cupuna aya nanahaon cenah kula penasaran anu akhirna jin setan di belah kulon nyeeta ngudag eyang guru mina tobat teuing kumaha pijadianana kumaha pibalukareunana atuh saparantosna ieu ngudag-ngudag eyang guru mina didinya anjeunna sami ngaluarkeun ajian bayu geni anu ngaluarkeun angin panas tur jadi seuneu kahebos ku eta angin atuh jin setan marakasakan bubar katauran aya nu mangapuriak itu dina beja jeung carita saparantosna ieu nu di belah kulon atuh eyang guru mina ngalayang deui ka belah kaler bari mamawa ieu nog anu dina jero cupu toba pona kitu deui setan ti belah kaler budak-budak eyang guru mina moro cenah eyang guru mina lakadalah cenah itu batur aya bangsa manusia urang digoda cenah ku urang langsung digoda deh diudag-udag deh direk direbut nyata cupu manikna nanging pon kitu deui nasibna sarua jeung anu ti belah kulon bubar katauran kaluarkeun dina dampal pananganana ajian bayu geni bubar katauran ampun cenah tebak teuing manusia ulah